warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wasta pun Siti Sadiah, wawakil TSMP Negeri 2 Darangdan. Corona, yaksana Siti Sadiah. Kabeh makhluk di dunia kerariweuh ku kadatangan corona. Nyaeta penyakit bahaya teuing ti mana asalna, teuing kawas kumaha rupana. Nu jelas mah eta virus bahaya, bisa ngilangkeun nyawa. Duh teuing, urang ayeuna kudu leuwih sabar, kudu leuwih tawakal ku kaayaan kieu. Kamana-mana kudu waspada, henteu ceura baheula. Naik kukumaha kamana wae bebas, ayeuna mah kaluar ti imah ge kudu make masker. Hayang panggih jeung saderek kulawarga, meni hese teu bisa ingkah. Ayeuna mah urang sadaya kur bisa ngadoa kanu Maha Agung anu nyiptakeun alam dunya, supaya eta penyakit anu ngaranna corona ilang musna ti dunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.